Barang tika jauhan kene sudager uluk salam ka mama kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, dicangcang teh ta monyet. Duh. Bajarkeun monyet ieu budak hideung. Dicangcang cenah mah ah bohong eta teh make rante. Kumi kasih mah 1000 wae mah. Aduh, ieu besi ngegel. Moal, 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 moal. Seuri eta budak hideung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, para ibu, para bapak, alhamdulillah. Simkuring bari nyarioskeun budak hideung. Riwayat anu kapungkur. Pangapunten ka sadayana, bilih aya lepat, mugi jasa ngamakmu. Dina hiji riwayat, aya hiji raja. Raja ieu lain raja ka beuki nagara ngasak lain. Raja teh anu ngadeukeuh di nagara, nagara Pasuruan ngaranna. Ari bojona mah biasa wae geulis raja mah. Pamalum raja ka Teluk Kaun aun kakoncara ka jana pria dibilih Adil Palamarta. Terahin jelang kancana yang lemah kita bini kasih di tinggal testing sosoka asta gangga wiratanu perta asta. Asta panangan gangga iku banyu ura arane wong pintar tanu iku mangsi perta iku kalam. Ciri jelama pintar aya mangsi aya kalam aya lengen surat teret desa ini. Gitu ciri jelama pintar. Ari raja kawungan bojo teu daekeun boga anak bini. Nyareat manyareat. Sama sakali teu daekeun kagungan putra. Raja mikiran barang kalawan peuting tetep hayang boga anak. Neng, cing kumaha ieu teh akang hayang kagungan putra? Rumah tangga geus sakian puluh taun sareng anjeun. Mana kaayaan paranto sepuh kia? Duh, kaatik senakan. Iya, saur bajone. Babuguh jeung abdi mah henteu tiasa kagungan putra. Abdi senang kalayan ridokan, langkung saya nikah dewe. Kasaha terserah akan. Leh, ku bageur-bageur teuing. Jadi akan kudu nikah dewe. Saya, abdi senang dunia akhirat. Jadi anu akhirna raja kapaksa milari deui ti bojoeun hese milari nu model kitu istri teh miwarang nikah ka ceroge. Barang menak hijirana anu sae budi pakertina ditinggalian si raja. Barang gancang na riwayat nikah ka eta hiji istri alhamdulillah teu lami eta istri teh bobot mak bibi sasasi. Barang beres nikah teu lami ieu bojona raja teh nu anom bobot pak sasasi dua sasi. 10 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan. Cek raja tereh boga anak. Barang dugi ka 8 bulan, barang mincak ka 8 bulan, aduh Gusti, beuteung mun geus gede. Cek raja, khawatir nya nyawa weureuneuh teh. Kitu kan kaum ibu teh nasibna. Gemetak pang gede-gede na dosa, lamun anak ngalawan ka indung bapa. Indung ngagegemol anak di sabulan nepi ka 8 bulan. Asa ngageulis,
jadi jore kajun inung mah. Dangdanan asalna pantas jadi tepantas kajun. Coba ibu dulu, lamun lempang ditanya ti harut menikot tentara nanang ke tamur. Ditanya ti tukang persis kalapa doyong meningat nyentrik. Benernya bu? Ya ke gemol anak. Lamun nekes dengan garalang gorolong ewoh kangenahan. Nekes nang karak nyunyul kos unggulan kesik. Rek nyang ngigir nyeri asa nulak rek nang kuban sin betus. Ah. Tinggal salakin mah nu boga dosa nyerengi depan. Laju nek ngalahirkeun si inung leungeun genep ka mareket ngahejeunkeun anak kesang tinebuk salamar-salamar kaluar. Naha aing pae? Naha hirup? Narohkeun diri kaum ibu bapa. Bereset lahir ka dunya alhamdulillah salamet. Yang hunyar we ibuna teh kurang leuwih 40 poe sakumaha orae tapa. Kamarurungna ge aya 10 poe menyebu. Barang dahar nu pait-pait di dahar, dahayang geura cageur kajeun. Dangdaunan sagala di dahar ngan teu baralak dipake lalab mah. Dahayang geura cageur. Tengah peuting inung mah jeung nangeuna hees goak ceurit anak hayang nyusu. Teuleuh inung mah ngasongkeun susu. Ngadenge sora reungit ngopepang leungeuna sabeulah deui ngilangan reungit. Kajeun mama jeung bapa ku reungit teu asal si nyai si kase. Inung nyaehna ka anak. Laju bapana geus deui pelengkung bahudang. Ngadenge loba reungit babantu ka pamajikanana. Bari mamawa lampu tempel hayo di sulutan tas reungit meunteup nebilik teh. Kumaha ka anak. Ai samping di solenangkeun rasaan make calana ongkoh. Manungis teh inget kana dihanap. Pikiranana di jero imah ieu. Ka pamajikan mah da tepati era, ai anak geus harareus pikiranana. Tuh kunyah-nyahna ka anak. Teu nyaho anakna nu dua melotot beteu hees. Cek anakna teh bu bapa ngalaan reungit, reungitna mah teu diurus. Cicing saeula gandeng bisa eraeun. Jadi bojonaraja teh bobot salapan sasih barang beres anu akhirna cunuk kana waktu dilang kana mangsa bojonaraja teh ngalahirkeun. Barang ditingali teh anakna lalaki cuplak puseur di derengaran pamanarasa. Bojonaraja teras lahir. Barang ditingali lalaki anakna, barang cuplak puseur di berengaran pamanarasa. Ya, si raja teh bungah anu teu aya hinggana kagungan putra. Neuh pala sadere, barang parantos lahir ieu nu anom, aya ku aneh. Saure eta bojona raja kang yepatuangan jadi gegeran barang akang kagungan putra adu gusti abdi teh bobot geuning sasasi. Bener cik raja euy. Ibareto we atuh rek melendung mah euy. 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan bojona nu sepuh lahir. Waduh, mujur raja ya. Barang bereset lahir ditinggali putrana telalaki deui bae. Barang cuplak puseur dingaranan mah eta teh suni. Bereset lahir deui bojona anu sepuh. Barang ditinggali putrana lalaki. Barang cuplak puseur dibere ngaran sunu. Sunu ngaranan. Bener cik raja ya. 2 cenah boga anak. Ya barang beki ageung si murang kalih teh. Pamanarasa nyangkin ageung, sunu nyangkin ageung. Barang parantos ageung sering dipasihan nasehat-nasehat kuramana. Pamanarasa. Ieu teh dulur anjeun sunu. Tetep maneh kudu nyebut kakak. Sebab masih keneh kolotan ieu saolah-olah. Masih bener anjeun pangheulana lahir ka dunya. Kumaha diatur
maneh kudu ngabogaan pikiran ka sunu, sunu teh anak nu kolot. Sae bah. Sae cek pamana rasa kumaha bae. Da abdi mah jeung dulur. Tah ayeuna bapa rek masrahkeun nagara. Ka aranjeun sebab bapa geus kolot beusi teu aya umur. Di mana bapa teu aya umur, uruskeun ieu nagara. Ku anjeun duaan babarengan. Barang raja lantaran boga rasa paranta sepuh ye teh titip kaset ye nagara kudu diatur kumaneh. Masyarakat bawa kana jalan kasalametan dunya akhirat. Masyarakat supaya baroga amal ye nagara ujang kudu dibangun. Sunu pamana rasa supaya masyarakat urang balik ka alam akhirat salamet kena baroga amal. Bangun ieu nagara. Naon kapentingan masyarakat? Kumaneh kudu dijie, kudu dibangun. Tah eta teh termasuk ibadah. Kitu pala hadirin. Geus urang oge nagara urang. Anu penting ku urang kudu dibangun. Sebab urang kudu mikir, merdeka geus 33 tahun. Penting masyarakat. Di nagara Republik Indonesia ieu kudu ngabogaan rasa syukur kana kalimatan ti Allah dibere merdeka. Sing inget bahwa jaman dijajah ku tangkurak Sumatera hejo. Sing inget bahwa jaman dijajah ku Jepang melak jarak sisi jalan nang karakter marangi daharan. Ayeuna geus merdeka make teu beuji syukur ka Allah. Apalagi sekarang jaman Orde Baru. SD impres ka unggal polok sok. Rehab madrasah. Musola di tiap-tiap terminal. Masjid di tiap-tiap asrama aya. Sing gerekel sarolat dulu. Subur mamur alhamdulillah. Tah maka kudu dibangun ieu nagara. Tah ieu si raja masrahkeun ka anakna anu dua. Ka sunu kalayan ka pamanarasa. Barang telami ieu si raja teu damang wales, anak teu damang punuk kana waktu, ninggal kana mangsa ieu raja teh dugi ka pupus. Ngantunkeun bojo, ngantunkeun putra, ngantunkeun masyarakat anu salingkungan eta nagara. Ngantunkeun masyarakat raja anu masyarakat ieu di sakitar eta nagara pasuruan. Anu ayeuna dipuasana eta si raja, anu akhirna yeuh nu boga kakawasaan putrana pamanarasa jeung Gusti Sunu. Ai Sunu pala saderek berdekatanana teh jeung para alim ulama. Malah Sunu mah santren di mana di Kiai Aji Luhung anu aya di Babakan Kembang. Ari pamanarasa mah boro-boro daek ngaji, boro-boro daek ibadah. Awah deui bae gawena pamana rasa sajabat ngarempak larangan Allah bae naon barang nu diharamkeun oge kumanehna didahar. Ibuna geus teu nerakna sehat. Sunu oge geus teu mangpanana sehat pamana rasa. Ibuna geus teu kuat ngana sehat pamana rasa. Rakana Gusti Sunu pamana rasa. Anjeun ulah sok wani-wani ngarempak larangan Allah. Lah, kang ngora kene. Kitu ye jawabna. Besi meunang akibat di akhir. Manusia kudu sabener-benerna hirup. Kudu bersih. Cek pamana rasa ngora kene, kang. Anu akhirna ya Gusti Sunu masantren di Kiai Aji Luhung di Babakan Kembang ilmu napa segitu kudidikan agama. Berang peting pikiranana hayang mawa masyarakat kana jalan kahadean supaya masyarakat salamet dunia akhirat. Sunu barang kalawan peuting mikiran hayang mawa kana arah jalan kaselametan dunya akhirat kasadayana masyarakat.
Ai pamana rasa dulur lain kadinya tujuanana. Sunuma hayang subur makmur negara teh hayang aman gemah di pahloh jinawi. Supaya bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah masyarakat teh. Pembangunan supaya beres. Fakir miskin supaya kapelihara. Tapi pamana rasa berang putih. Sapara kanca rerencangan-rerencangan manehanane anu tukang bajidoran. Tukang mabok-mabok. Teuh deui anu dirancanakeun teh. Hayang ngabunuh suhu. Ieu manusia nu eueuh didikan. Cek pamana rasa. Kaula mual bisa boga kakawasaan di negara lamun sunu aya keneh. Benar cek anak buah. Sebab kaula teh dulur sabapa. Kaula mual boga kakawasaan lamun kakang sunu aya keneh. Tah ayeuna barudak pikiran kudu kumaha jalana ye sunu supaya korban. Jadi pamana rasa emutanana istunung kana kajahatan melulu. Anu dirancanakeun jeung balad-balad manehanana hayang ngorbankeun sunu kumaha bae jalana. Manusia nu kosong tina didikan agama. Cek pamana rasa barudak hayana kieu akalna ieu. Urang ngalalauk kieu. Urang penat itu cai. Laukna anu kacida lobana. Sunu urang ajakan ngalalauk. Sanggeusna sunu aya di cai, maneh ulah meleng. Di mana meleng sunu gentos ku batu. Sebab lamun langsung kurang samata-mata dipaehan, urang era ka masyarakat. Tapi lamun keur ngalalauk, urang bisa alasan sunu kakencet ku batu. Bener. Kajahatan pamana rasa jeung balad-baladna rek dilaksanakeun nya eta menep cai rek ngalalauk sunu dipanggil ku pamana rasa hayu akang urang ngalalauk hari sunu mah teu ngagaduhan emutan naon-naon anu akhirna turun ka hiji cai barang meleng sunu dikentos ku batu kitu mintinu kawasa sunu mah teu beunang digentos ku batu teu beunang pak eta nu dipake ngagentos kana deui kana batu batu nepi ka hancur gagal ieu pamana rasa mun kagagalanana ku sebab sunu teu beunang. Sunu boga pikiran wah lain lawanun ye. Pamana rasa akang matiri srek hanyak mulih sunu. Wah gagal perjuangan. Jadi pamana rasa ngarasa gagal mek ngabuduh eta sunu. Anu akhirna pala saderek geus ngarancanakeun deui, geus ngayakeun musyawarah deui pamana rasa. Kudu kumaha jalana? Cek pamana rasa. Heh sakabeh balad ayeuna urang ngagali sumur anu jero. Turuban kumaneh sing rapi. Laju urang ngayakeun kumpulan di dieu. Sunu urang bere korsi anu deket eta sumur. Di mana rapat geus beres, sunu urang jorongkeun ka sumur. Bener cik balatna. Jadi pamana rasa nutanana istuning ngimulkeun kajahatan bae ngarah bae ka sunu supaya sunu teh korban. Anak buahna ngagali sumur kurang leuwih anu puluhan meter eta jorona sumur. Anu akhirna dirarapi eta sumur telami ngayakeun undangan ngayakeun kumpulan. Sunu tegaduh emutan naon-naon. Barang layakkeun kumpulan, beres kumpulan, masyarakat marulih sunu dijorongkeun kana jurang anu pohar.
Kesolor diurugan kegepaeh sorangan. Ulah diurugan pak ulah. Tah didinya pamana rasa teh surak-surak, bunga-bunga, teh telak, sunu teh ragak, mual kepaeh. Aipa patih nepat negara mangku alam mangku bumi. Anu ngegegeh eta negara, sajabat di budak anu dua. Anu digawena jujur kalayan bener. Pat negara mangku alam mangku bumi, bingung ia sunu kamana. Tenyahor rag-rag kana jurang. Pamana rasa dina peting nangayakin pesta-pesta rame. Mestakin sunu anu nges rag-rag. Kulantaran sunu pitulung ti Allah nu maha kawasa sunu tenete teras bae hanyat kaluhur. Eta sunu teh dina sumur nu sakitu jorona bisaeun hanyat kaluhur. Cek sunu ragag kula. Teras sunu langsung ka mana kanu keur pesta-pesta. Barang sajoroning keur pesta rame, keur sedang asik pamana rasa, datang sunu assalamualaikum, kaget kabeh. Anak buah pamana rasa laluncatan, buar-bar, pamana rasa mogok. Aya naon pamana rasa irame ama, pinter pamana rasa, Kang. Saleresna abdi teh keur ngempelkeun balad. Keur mikirkeun akang ku sebab ragag ka sumur maksudna abdi rek nulungan akang. Ah. Cek sunu teu kudu ditulungan akang bisa hanyat sorangan. Eta sobarna sunu. Sobar. Sugan boga pikiran pan sia ngajorongkeun aing ieu kitu. Kene. Allah melangkung ulina, Allah melangkung bijaksana. Barang gagal deui pamana rasa bingung taya hinggana dua tilu bulan negara aman gemah ripah loh jinawi. Pat negara mangku alam mangku bumi ningkatkeun kawaspadaan sebab pamana rasa katingali beda deui tingkah pola na. Taroto liba dunya. Wa in tola umruhu wa nala minadunya sururan wa an'ama kabanin bana bunya nahupa akomahu falamas tawa makot banahu tahadamu. Pamana rasa dunia hayang kusorangan, padahal dunia seperti impian. Teu aya bedana urang keur ngimpi. Mani asa bener boga truk 20. Mani asa bener boga kol 20, beca 50. Teu nyaho ngimpi. Keun be antep. Di mana nyaring jam genep najis tepelek hiji-hiji acan. Aina jelema nu ngumpul-ngumpul dunya. Nepi ka poho kana salat, poho kana ngaji, poho kana mayar ipeda, poho kana ngaluarkeun zakat, poho kana jariah, poho kana pembangunan. Manusia nu model kitu persis teu beda ti ngimpi. Keun we antep parangsana moal maot meureun. Ana geus maot najis sarangeuy geuweuh nu ka bawah. Pelekna ge teu ka bawah. Rasain di situ tuh. Arataliba dunya wa in tola umruhu wa nala mina dunya sururan wa an'ama kabanin mana bunya nahupa akomahu falamas tawa makot banahu tahadana. Itu sunu mah gawena tengah hariri.
barang dina hiji waktu pamanarasa dipanggil ku sunu. Kasep pamanarasa ka dieu. Aya naon ka? Kieu. Akang penting niis di guru akang di babakan Kemang di mama ajengan Kiai Ajuluhung. Duka sataun akang duka dua tahun. Ieu nagara titip akang masrahkeun ka anjeun. Supaya subur makmur, supaya pembangunan beres, geroh masyarakat bawa kana jalan kaselamatan dunia akhirat. Ulah ceuk tukang peuncit memang ku aing keur dia teangan melengna. Ayeuna rek hees leuwih tibatan meleng. Jelema hees teu eling. Dasar milik. Sunut teh nyarane dina tatangkalan banget kutunuh. Biasana sunu sok sare wancih kitu. Dua logo jebungah taya hinggane. Pakakasna kabeh golok nusara reket dikaluarkan ajianana. Uduk parung ciguliwa cikangkengan serak ciman ditanyakan beraja musti taji melelep betara karang elmu banyu pancason. Betara sang-sang sabu angin sabu inyuk sabu balek kabeh sapu dikumpulkan. Anu akhirna kumaha dulur barang rek di emat ya Gusti Sunu aya suara umir. Cek suara he, menang paehan Sunu rasakeun akibat ka diri anjing. Barang aya suara nyilek ya dua logojo ka eta leuweung, pinuh ku tentara eta leuweung. Ditinggali, ditinggalian eta nu rek meuncit teh. Katangkalan hante aya jara di serdadu. Ayo pencit haing eho. Anu akhirna dua logo jungga jerit bari mebetkeun golok. Tulung, tulung. Sebab menyebalan anu pinuh dia telung. Sunu dugi kahudang aya naon, mang aya naon, aya naon. Gusti, teu sanggup abdi Gusti. Kunaon? Ieu kunaon ieu? Ieu golok meni amalaya kunaon? Pak, tersanggup abdi mayahan bapak. Aik itu rek mayahan bapak. Pak, terus terang abdi diparentah ku pamanarasa. Salaresna jalan kaleuweung teh lain ku sebab teu aman kaayaan di kota. Ku penting abdi diparentah ngebunuh bapak. Abdi tersanggup, Pak. Ya Karim. Pamanarasa, teu puas kaula lamun teu paeh. Jadi maneh tadi parentah gede kulianana aya sakinten pak tersangka ayana lamun meskia kaula tepaeh kumaha janjina lumawi pak abdi mah cunuk kana waktu ninggang kana mangsa sebab janjina lamun bapak tepaeh teh abdi anu bakal dipaehan ku pamanarasa duduh teuing khawatir. Cek Gusti Sunu dedeh teuing bapa mah khawatir ka maneh. Maneh teh hayang boga kuliah rek maehan ka bapa. Ana bapa ayeuna teu paeh maneh bahaya kuliah teu meunang jiwa maneh meureun malayang. Pa abdi mah sadaya-daya bapa. Mang kieu. Kuring khawatir mamang lamun dipaehan mah. Ayeuna mah kieu mang. Supaya mamang bisa nyarita yen kuring geus maot kitu nya. Ngan carana kieu mang. Ayeuna pangalahkeun geugeutahan cing. Geutah naon nu aya di leuweung ala? Dua logo jadi parentah ngala geugeutahan ku Sunu. Geutah-geutah nu aya di leuweung di ala. Ku dua logojo eta teh geutah-geutah nu aya di leuweung. Barang geus kumpul geutah karet, geutah nangka, geutah sagala-gala tangkala nu aya geutahna. Barang geus kumpul geutah, ceuk Sunu bener. Sae ieu geutah. Wayahna ayeuna meuleum kayu mang supaya jadi areng. Kegeus jadi areng tutuan sing alus. Dua logojo nurut bae meuleum kayu teras jadi arang di tutuan anu sakitu alusna. Parantos Gusti. Tah ayeuna hijikeun jeung geutah kocek.
sing asaknya mah. Barang geta dikocek jeung arang, aduh gusti, mani hideung jeung herang, mani sakumaha cep. Dah, alus mang ieu. Tah ayeuna peperkeun kana leungeun kuring coba napel teh. Barang dipeperkeun kana panangan sunu, napel sakulit sadaki teu beunang. Aduh gusti, pageuh geuning. Sawios. Kieu mang ieu. Tah ayeuna kuring cep kumamang. Supaya hidung awak kuring, rahayat moal wawuhun. Memetak sana jan mamang nyaritakan kuring despae, kaantur man. Supaya mamang salame, supaya mamang boga duit. Lamun kuring tadi hidungan, ike rahayat kapangih jeng kuring bahaya mamang. Ia supaya rahayat tekawuhun ka kuring, mamang sana jan ngomong kuring despae, cocok man. Eta sunu akhlakna model kitu. Jadi nek dipaehan teh lain dipaehan talo gojo. Kalah ka dibere kangeunahan supaya meunang kulian. Lamun kuring tadi hidungan, ike rahayat kapangih jeng kuring bahaya mamang. Ia supaya rahayat tekawuhun ka kuring, mamang sana jan ngomong kuring despae, cocok mang. Eta sunu akhlakna model kitu. Jadi nek dipaehan teh lain dipaehan talo gojo. Kalah ka dibere kangeunahan supaya meunang kulian. Gusti, meureun gusti hideung gaduh salira. Teuing kula mah asal maneh be sararena. Kan kula mah hideung ge teu naon-naon. Supaya maneh salamet. Hay gusti bade teras ka mana gusti? Kula mah rek leuweungan we. Duala gojo segrup nangis bingung taya hinggana ya mah ratu tehnya ratu adil sobar tawakal ka Allah rak duala gojo gusti jadi ayeuna kedah diulas sarira gusti ayo gara ulaskeun kumaneh diulaskeun pa ieu duala gojo sami rumay cipanon ku sedih salira anu sakitu saena dugi ka hideung dicek. Tinggal huntuna we bodas tah. Ayeuna mah doa bidoanya. Arokaya gusti, ieu golok kedah aya getihan. Kadieu. Gampang nyeun getih mah. Golok duanana diciduhan ku sunu barabai jadi getih. Moal bisa tuhur mang lamun can kanyahoan ku pamana rasa. Hay gara balik. Dua logojo golokna diciduhan jadi getih. Teras gancang muruh logojo barang datang kakaraton pamana rasa. Barang diparyosku pamana rasa mamangku maha sunu teh geus korban parantos gusti. Bener ta ieu bener. Kakara kula nyekel nagara kawasa bener ya. Laksana bener pinter di mana di leuweung gusti. Ya kulianana keur manehi. Percaya kula kamani. Pat nagara mangku alam mangku bumi. Bingung. Ia kamana sunu. Ibu nages nangis wae. Pat nagara mangku alam mangku bumi kamana ia sunu. Duka bu. Tindakan pamana rasa beda. Masyarakat istuninya dibawa kana jurang kasangsaraan. Sunu hilang tampak rana. Dipilari kababakan gembang, sunu parantos muli. Sareng sunu
nete-nete banurusit mapai-mapai pancaniti leluyungan kaleuweung nyes teu ka sorang ku sifat manusia. Urang leuweung kabeh ngiring ka sunu monyet-monyet oa-oa. Bangsa binatang-binatang anu berupa monyet kabeh miring ka sunu dianggap sunu manahna. Sakabeh monyet-monyet bangsa sulili jeung oa kabeh miring ka sunu dianggapna sunu teh manahna. Para talibadunya wa in tola umruhu wa nala minadunya sururan wa an'ana kabanin banabunya nahu pa'akomahu falamas tawamakod banahu tahadunya niar wesun. Sunu salirana unggal poe nyangkin alit, ganti poe nyangkin alit. Barang akhirna ieu sunu dongkap ka ujung kidul ka sisi basisi laut, jadi budak leutik sagede umuran budak, umuran 7 tahun, awakna hidung meles. Eta sunu teh nongkrong dina karang sisi laut. Nah haruring ke ayah urin. Telingken lepit tutur. Kasakabih dulur-dulur. Pikir teh. Ulah takabur elingken siksaan kubur. Sabab urang bakal mati. Nyawa di pulutku gusti, manan kudu ati-ati ibadah masingku mati. Karasana kersa karat, kadun kaliwat-liwat. Karena ibadah ngaliat mengalampahkan sholat. Kali kulon ayah aki-aki keur nyeuseup. Kakarak menang lauk balanak hiji-hijina. Barang rek menyok ka beulah wetan aya nu nongkrong hideung. Cek aki-aki modar ayeuna mah ye. Moal salah ieu teh jurig laut meureun gusti. Duh, silaka aing ka mana ngejat cek aki-aki nu keur nyusut. Tidinya nyawa papisah, dicabut ku malaikat, harita ganti ngarana, ngaran asal hantu nela. Nyamper kenta budak hidu. Ki, geus meunang laukna aki. Duh, cek aki-aki dikeremus, aing moal salah ya. Aduh, gusti, mana eueuh nini, eueuh jelema. Nyampeurkeun ka budak hideung. Ya aki-aki matana geus cicuring ratan wae. Waduh, kemana aing ngejat ya. Ki, kulan. Memalan-memalan wae keung oge. Mana lauknya? Iya, lauk balanak ngan hiji. Coba ki. Kuring hayang ngaraosan kana lauk. Coba belum. Turut tuh, ku aki di belum. Sajoroning merem lauk, ya si aki-aki pikiran nanges asa rajit. Rupana beres lauk, aing dikerkep dia. Waduh. Barang nges beres melem lauk di dahar, tapi budak hidung. Ki. Kulan. Gawe aki ngan nyusup. Sumuhun. Cana kumaha tuai itu nyusup maki. Kie. Nyusup ngajala. Ulah dihal kenteng. Cek budak hidup. Kuring merena sehat ye.
Sebabnya jala jeung Yusuf sanajan bebeunangan loba moal bisa dipake babana. Malah urusan ngajala mah bener ku siluman-siluman mah balageur moal daek keureuy apesna nu ngajala i ku caah dengdeng. Baheula ayat 3 jelema. Kisara, Kisahara, Kiserah. Dongeng ta budak hideung. Tapi ieu si aki-aki matana mah teu meuleng yeun nubruk ngejat aing. Ai Kisara gawena tukang ngajala beurang peuting aya di cai. Kabawa ku caah anu gede papisek awakna. Lumetak lamun aya kayu palid kabawa caah disebutna sarah. Ai Kisara tukang tani. Malah hayang nurunkeun kana ilmu katanyan ka incuputuna ngan ka buru maot ki. Tapi sanajan Kisara maot tetep cina hasil pertanian serah masuk aya bae. Yen teuing sangu ka cida bodasna serah masuk aya bae. Ai Kisara tukang ibadah. Malah manehna hayang munggah haji ngan ka buru maot. Tapi sanajan kaburu maot, manehanana tetep ku anu munggah haji ayeuna ai sahara mah kabawa bae. Kitu ki. Sumuhun. Ki. Aki hayang boga duit mun geus. Hayang kieu ayeuna akalna ki. Lamun aki hayang boga duit, dengekeun ye kuring aku anak waki. Aku anak. Laju. Engke jual ku aki. Aki nyahon teu ayeuna ye. Aya sudager geus 2 bulan ngan budak hideung boga order ti urang Mesir can meunang ki. Tuh ayeuna di tengah laut tuh. Bener, ih di tengah laut keur ngan budak hideung. Bakal dibeli ku urang Mesir mahal ki. Mun tak kuring perlu. Aku anak ku aki lamun aki hayang boga duit. Eta aki-aki bingung taya hingga nak, naha bener, ya teh nuhidung rek merek duit ka aki, aki teh kacira bungah nuk. Meureun aki teh kudu mulung anak, lamun datang eta sudager, meureun ku aki dijual ka eta sudager, kitu meureunan kadahna aki teh meureun. Bener ki, pura-pura kieu aki teh. Lamun datang sudager teu boga duit kitu aki maraban geus teu bisa nek dipiceun ka laut teu tega kitu nya ki pura-pura sedih aki heueuh cenah teu naon bener weruh sadurunge winara budak hideung teh lain samanea teu lami datang kapal sudager di tengah laut bener. Barang nenyo aki-aki jeung budak hideung teras mendarat eta kapal luncak sudager nubruk ki anak saha ieu anak aki juragan lek dibawa ka mana ieu aki teu da susah ai kawitna mah ku aki terek dipiceun da ku kesel eueuh jeung maraban. Ala kadar meunang nyusut tu aki. Tah kitu maksudna mah ngan teu tega aki teh. Oh kitu ki. Hayang sabaraha ratus juta aki. Juta. Jadi kumaha maksud juragan ieu budak hideung jeung kuring. Aki hayang naon. Dah kieu we atuh aki mah. Hei. Kasep hideung. Baik ku aki dibikin ka sudager. Baik. Mual ewa ka bapak. Mual. Ayo nama kianya tong. Daku abah parek dipicin ke tega. Ilu aja yang sudagernya. Ungklek kita budak itu. Kianya juragan. Abdi meminta pakaiannya sebelah tanggungan. Jeng duit sebelah nek ditanggung. Ku aki. Oh gatuh. Kita aki-aki tadi bere duit sebelah tanggungan. Jeng pakaian sabelah nah, anu akhirna ditanggung. Tak itu nyatong aki marek balik cik aki. Gara bubungah nini cik.
dipikirkan kuring madagas dijual. Eta si aki menegang balik kanini laporan mawa duit sabulah tanggungan jeung pakaian. Lajeng eta sudager mah mawa budak hideung kana kapal pesta-pesta di jero kapal aing bakal kapangih jeung untung. Wah hebat dia. Di jero kapal teh joget-joget segala macam anak buahna. Eta sudager kabeh bunga. Sajroning eneur-eneuran di tengah lautan, anu akhirna dadak sakala kapal ieu sudager dobol. Kocak dengek kabeh cai tapi kabisa asup ka jero kapal. Budak hideung luncak, sudager luncak. Aya nu kabagian alat salamet, nu teu kabagian kurang leuwih nu korban 50 balad sudager korban. Sadayana korban ayat 30 deui balad sudager ceurik balilihan di pinggir laut. Budak hideung cineuluk bae seserian bingung ieu teh kapal pinuh ku cai. Ceuk kapten kapal gusti ka sudager gara-gara boga budak hideung. Puluhan tahun di tengah laut takarak mengalami makapal dobol. Si kapten kapal saat production di takarak mengalami 30 tahun. Berang peting di dasar laut di dindina laut. Kakarak mengalami kapal nepi ka dobol. Pak, ieu gara-gara budak hideung. Ieu teh bagus urang teu dikremusan oge. Jadi kakanan dia bagus itu ya. Dah kuring mah keung barang bu ayah budak itu. Waduh. Gua bawa cek sudager ya. Enyo. Siri wek itu. Ngomong itu. Pahur kuring mah. Ayahnya pahur dikelepuk cek sudager ya. Duh kemana gak jual nak doi. Aduh kumaha ya. Coba balat 50 pak. Kapal dobol. Bagus kurang hirupkan ya. Kuring mah sok sendirian tembol, ya. Budak hideung mah seuri bae, nenyo eta jalma rek ngeunang kauntungan. Minum-minum joget-joget dina kapal, akhirna kapalna dobol. Cek sudager ah, nek ngeunang jalma liwat rek dijual ku aing. Jeung namal kapal euy. Teu kacaritakeun sunu. Anu jadi budak hideung kalayan geus aya di tangan sudager. Sudager anu keur bingung ku hayang ngoperkeun deui ieu ka budak hideung. Kacaritakeun ibuna anu keur nangis. Patnagara mangku alam mangku bumi bingung sebab tindakan-tindakan pamana rasa. Hideuh biadab. Jauh tina didikan agama. Jauh tina palaturan-palaturan agama. Anu akhirna sakabeh balad anu benar-benar jalalujur para menteri para gegeden kabeh bang bingungkeun ieu sunu teh ka mana. Malah mama ajengan oge Kiai Haji Luhung sareng Umi Kasih anu geulis putrana mama ieu Gusti sunu teh teu aya. Rahayat geus ampir berontak ku sabab sunu hanteu aya duka di mana ayana. Mama ajengan Kiai Haji Luhung ngayakeun musyawarah jeung sakabeh santri. Mama rek ngalakon ka leuweung rek neangan Gusti sunu. Anu akhirna Umi Kasih putrana hoyong ngiring. Yuk gelis urang duaan ngalakon. Sunu di mana ayana? Besi ayat kasarung ia sunu. Ayat nu jahat, nu hianat. Atau besi kasarung di tengah leuwih. Kita Umi Kasih teh lempang baik leluwengan jeng etara mana. Gusti sunu maya nangkring baik sisi laut jeng sudagar. Ku sudagar nek dioper deui budak hideung teh kamana ngoperna.
Ari Kiai Haji Luhung majeng Umi Kasih nyaksrak-nyaksrak kaleuweung leuweung nges teu ka sorang kumanusa. Besi ieu sunut teh ka sarung di leuweung. Besi aya nu hianat mun aya nu hianat meureun aya bangkena Gusti sunut di mana ayana. Anu akhirna lalakon sasasi Kiai Haji Luhung tengges lelah akhirna ngidul mapai-mapai sisi basisi laut barang katingali ku sudagar tuh gening aya nu liwat kadieukeun ya budak hideung ku aing rek dijual sabaraha bae lakuna aing butuh duit pikeun nambal kapal. Jadi jual ku aing ka sawah ieu sabar duit lakuna geus lah. Keras ieu sudah gerti wetan ngulon jeung budak hideung mama ajengan Kiai Haji Luhung jeung Umi Kasih netan anu akhirna amprok. Cek Umi Kasih mah ulah jalan dieu kunaon neng. Aya nu mama wa monyet mah. Ih, aya nu bogana moal samarangan. Sieun neng mah sieun. Moal jeung nu bogana. Barang tika jauhan kene sudager uluk salam ka mama Kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, dicangcang teu ta monyet? Duh. Bayarkeun monyet ieu budak hideung. Dicang-cang cenah mah ah bohong eta teu make rante. Umi Kasih geus ribut wae mah. Aduh, ieu beusi ngegel. Moal, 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 moal. Seuri eta budak hideung. Ieu teh satonan teh teh. Duh, ka cenah mah abdi ge bingung disebut manusia da kos sato. Hideung. Disebut sato da bukti manusia ieu teh. Neka mana anjeun? Kieu mah akon mama teh name mulih sareng pun anak di leuweung. Ieu mikiran sunu da murid mama teh eta anu tiasa kapercaya teh. Da ingis mama mah lamun eueuh anjeunna. Bener. Pikiran dua utusan bener ieu Kiai neangan geuning. Mama teh sabulan leuwih jang. Balik we jeung anak geus rieut pamikiran. Mangih budak hideung dibeli we ku mama. Budak hideung monyet mah. Nya aya rupa mah kos monyet tapi jalmi aneh euy. Di mana mah abdi hoyong ningali tuh di ditu di kunana. Barang pat nagara mangku alam nyamperkeun ka Umi Kasih nu kagungan mah budak hideung. Umi Kasih keur calik dina korsi jeung budak hideung ya seulah ngising nya moang icing moang ngan budak hideung teh ogoat daharna hayang dihuapan bae aiti peuting ngan ngariringan ceurik we lamun hees di tukangan ceurik Gusti sia teh goblok cuk Umi Kasih dahar kudu dihuapan sia kunaon sia teh lamun hees di tukangan sok ceurik. Ayeuna lamun ceurik deui awas sok aing kepeuting digebug ye. Anak aing lain sia. Goblok. Ceurik eta budak hideung dicarekan. Teu lami jol tatamu duana assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon bapa? Hayang ningali budak hideung. Barang ret ieu si budak hideung nenyo patna gara mangkualam. Wurok humpat. Keluar ler-ler di imah, iya ayah naun, burak dak lumpas ya deh. Pak, ya budak hidang nepi kang ngejat nah aku bapak di sinsionan, ah hinte, nah hinte bapak tuh nampi. Aduh, kamana ibu dak hidang, hidang, kamana anjen? Di teangan kak kolong ranjang teh ayah. Di tangan kau ngal kolong oge taya sadayana santri disiapkan hesa kabe santri budak hidung tewe ya teka mana ma terus laporan ka mama dengan budak hidung ewe ma tareangan pak barang di tangan kapangih ngaringku kue di lombang
kupat nagara jeung mangku alam apa ieu kitu Neng Kulan apa ieu sanes leres dina lomang cau hey hudang e cicing bae Jang hudang jang disebut Ujang Tenimalan disebut Kasep Tenimalan sama sekali disingsieunan diurugan sok aing hudang ih teu sieuneun disebut Kasep Tenimalan duruk ke duruk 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 ih teu sieuneun bingung cepat nagara dipanggil Ujang Tenimalan panggil Kasep Tenimalan panggil naon Tenimalan coba urang panggil nu saluhureun ye ya karasana beda ya. Gusti. Coba gugah heula. Ya abdi gusti. Nemalan. Lek naon maneh ka dieu. Hayang kada balik. Bejakeun kula aya. Ih. Nah. Cepat nagara. Teu kaharti make nitah balik. Aya naon gusti nu warang mulih. Ah balik ka itu maneh. Iye sulit bisa jadi ya. Gusti. Abdi moal waka bisa mulih ka nagara. Gusti masing hawatos. Masyarakat ampi berontak lamun gusti teu aya. Gusti cing geura bisa mulih ka jati mulang ka asal. Eta sunut teh patras ngaludah kana panangan. Eta ludahna digaperkeun kana salirana kabeh. Jeleng kenek jadi sunu deui. Eta jelema kabeh pada geger santri pada geger umi kasih gogolencengan manehna nangis rumah satu kang nekean rumah satu kang gebuk gusti cek umi kasih mama tersangka eta teh gusti sunu abdi sok narokan paingan hees mung di tukangan horeng tengis tua bahangka aduh. Anu akhirna pat nagara mangku alam ngejat laporan ngumumkeun ka sakabeh masyarakat. Ka ibuna, ibu ulah bingung ulah keung, masyarakat gusti sunu bakal turun deui aya di Babakan Kembang. Para hadirin pamana rasa beureum beungeutna. Ulah ngajar ieu sunu aya keneh. Barang ngadenge pangumuman aya keneh sunu, balat-balat tentarana kabeh dikumpulkeun ku pamana rasa. Hei, kuarudak kumpul. Aya naon pak, kurang ngajar, sunu masih keneh aya. Jadi jelas pat nagara mangku alam jeung mangku bumi, mihak ka sunu, teu mihak ka urang. Barudak, penting ieu urang bertindak. Kumaneh paehan kabeh pat nagara mangku alam mangku bumi, gegedean ieu nagara pasuruan, aing nu ngahareupan sunu, sapeuting kudu angeus. Palandirin tindakan hebat pamana rasa. Sakabeh belah tentara nurek ngaruksak hianat kana agama jeung kana nagara. Begerak sapeuting pat nagara mangku alam mangku bumi korban kabeh. Tinggal sunu pa. Anu salamet ku pamana rasa maham teu beuneuh. Barang enjing-enjing tebangke geus amalatak pat nagara mangku alam jeung mangku bumi korban siap sunu kabeh. Belah tentara anu masih keneh nyah ka masyarakat kabeh bergerak ngudag-ngudag. Belah tentara pamana rasa. Pamana rasa diubar. Santri turun kabeh di Babakan Kembang. Di kapalaan kusunu eneur nyuber-nyuber manusia nu jahat. Balad-balad pamana rasa korban lain setik. Pamana rasa ditewak tah didinya pala sendiri. Dikikis abis manusia anu rek ngarusakan agama jeung ka nagara. Pada waktu harita alhamdulillah beunang sadayana. Sapara kanca pamana rasa. Anu baris ngarug-rugeun ka masyarakat. Seolah-olah rek mawa kana jurang kasangsaraan. Alhamdulillah. Manusia nu jujur kalaya nu bener ku Allah ditangtayungan anu akhirna kekawasaan ieu nagara beunang deui ku sunu tah kitu pala sadere balukarna manusia anu rek hianat teh kitu anu kosong tina didikan agama tinggal umi kasih teh keukeuh hayang ditikah manehanana ku Gusti sunu mah umi kasih. Para talibadunya,
wa intola umruhu wa nala minadunya sururan wa an'ama kabanin bana bunya nahu pa aku mahu falamas tawa makot manahu tahanan. Jadi rencana ieu pamana rasa gagal sama sekali kulantaran manusia nu jauh kana palaturan Allah. Akhirna Gusti Sunu ngayakeun musyawarah nek nikah ka unikasi. Persiapan di pasantren babakan kemalah pasantren rek terus-terusan dibangun. Masyarakat rek dibangun jadi manusia sautuhna. Tah maka ku sabab kitu para saderek. Ya riwayat Gusti Sunu, riwayat budak kidung hampir salaras. Jeung kajadian kamari ieu anu manusia rek ngarusak agama jeung kanagara. Tah maka dulur sadaya, ieu riwayat muga-muga sing jadi perhatian ka sadayana. Oge urang ayeuna wayahna bergerak kudu bisa balap kana jalan kahadean, balap membangun ieu nagara, balap urang ibadah ka Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.